Para pasadayanan, sami-sami hadir. Lebat kana materi ayat 7 rupi hal anu saleresna manfaat ieu teh 7 rupa teh manfaat ngan hanyakal teu dibarengan ku 7 rupa jadi we teu manfaat. Hal anu hade tapi teu dibarengan ku kalakuan anu hade. Ya, 7 rupa hal ya. Anu teu dibarengan ku hal anu hade. Di antawisna sakumaha kasauran sapali hakim. Ai hakim teh lain anu sok ngahukuman, Pak. Jadi hakim itu lamun dina kita mah orang-orang bijak, orang-orang ahli disebutna lamun jamaahna hukama. Hukama teh ahli-ahli makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maratna ngunggulkeun man amila sab'atan duna sab'atin. Sing saha-saha jalma anu migawe 7 perkara tapi teu dibarengan ku 7 perkara lam yantafi bima ya'malu. Maka moal manfaat sagala rupa anu dipigawena. Di antawisna awaluha anu kahijina ayya'mala bil khaufi dunal hadri. Amal urang ka Allah, ibadah ku urang ka Allah bil khauf kalawan dasar khauf. Lamun khauf, penjelasan tina khauf, aya khauf, aya roja. Khauf itu adalah sieun. Sieun kunaon? Sieun urang ku azab ti Allah. Ya, sieun urang ku azab ti Allah. Tapi hanyakal dunal hadri. Tapi teu dibarengan ku sieuna hate urang ka Allah Subhanahu wa taala. Hanya cangkang hungkul sieuna teh. Atawa lebih jelas nama urang hati-hati. Ya. Jadi teu dibarengan ku hati-hati. Ongkoh sieun tapi teu hati-hati. Contoh urang nyukang, Pak. Dina hiji cukang tina awi. Ya, urang nyukang dina awi ngan ukur hiji cukangan teh awi na ngan ukur saleunyeur. Ongkos sieun. Tapi urang kalah naon? Kalah sageunahna talumpang teh. Oh, sageunahna we lumpang teh. Murag moal. Ku sabab teu hati-hati. Tingali Pak tukang-tukang sulap. Hati-hati teh talaunan. Keur mah diajar meureun geura. Ya, gitu tah. Jadi ari ngomong masieun, ya. Ari urang teh rarasaan masieun ku Allah teh, ku azab Allah urang sieun. Tapi hanya kal urangna henteu hati tina naon? Tina ngalakukeun dosa jeung maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Eta anu kahijina. Anu kaduana para basadayana wasani ayak mala birrojai dunak tolabi. Anu kaduana nyaeta amal ieu jalma birrojai kalawan roja. Roja teh ngarep-ngarep anu bakal terjadi. Ya, beda jeung tamani. Tamani mah engko ngarep-ngarep. Ya, bagaikan pungguk merindukan bulan gitulah jiga piit ngegebreg-gebreg gunung moal lah moal mungkin ya sagede na ge piit gunung sagede kumaha jadi moal mah kudu ngagebregkeun eta tamani ari roja mah insyaallah suatu saat bakal tercapai ya aya mala bir roja ieu jalma teh atau urang Pak ya migawe teh migawe kana amal teh kalawan roja loba pengharapan mah pengharapan kana naon roja pengharapan kana
pahala ti Allah Subhanahu wa taala, rahmat ti Allah Subhanahu wa taala, tapi dunat talab. Tapi henteu dibarengan ku talab. Talab teh lawan talab teh, ku neangan. Ya. Yani yaqulu inni arju thawaballah. Ngomong eta jalma teh ini sanyanyana kaula arju, sangat mengharapkan. Sangat mengharapkan thawaballah karena ganjaran ti Allah taala. Wala yatlubu bil a'mali sholihat. Tapi hanya kal ya, ongko hayang pahala tapi karena amal solehna goreng patut. Gitulah. Bebenangan moal ta? Moal. Ya. Ari hayang-hayang ka surga, ari pagawean sare wae gitulah. Ayo. Model urang lah gitu. Nganalkeun urang hayang ka surga teh ngan ukur ku salat-salatna. Bari salatna ge loba. Malaweung. Sim kuring lah. Sim kuring pas nes para bapa ieu mah. Sim kuring lamun tina duhur opat rakaat teh geus jago kudu sarakaat khusu bener-bener khusu teh pas gitu. Sim kuring ieu mah lah. Bapa-bapa mah insyaallah moal. Ya. Sim kuring pak, sim kuring seudon ke sim kuring kepada bapaknya dosa dewa ya meren. Ongko hayang rahmati Allah, ongko hayang kanyahati Allah, ongko hayang ganyaranti Allah, tapi hanya kal amalna urang mah kedua ya. Urang mah nganalkeun salat tungkul, ari nu amal-amal nu lainna urang mah hese. Pasunahan-pasunahan ti Kangjeng Nabi anu dicontokeun ku Kangjeng Nabi hese urang amigawena, sim kuring pak. Sim kuring model kitu lah. Moal para bapa mah. Ya. Eta. Contoh ayeuna meureun tah. Cek Kangjeng Nabi puasa Senin Kemis. Urang alhamdulillah. Alhamdulillah. Naon? Ngawadang urang. Ya. Cek Kangjeng Nabi salat sunah. Di antaranana salat sunah rawatib aya nu muakkad jeung gaer muakkad. Numu akadna 10 rokaat minimal. Nepi ka 12 rokaat. Nu guer mu akadna 4-4-2. 4-2-2. 8 gitu tah. Jadi seberapa rokaat, Pak? Minimal 20 rokaat lah. Ya. Anu ngabarengan salat pardu. Urang tanya deui kana diri urang, urang sabaraha rakaat tah salat sunahna? Alhamdulillah. Duh loba alhamdulillah na ieu teh. Teu keunah ya da kumaha. Qobliyah subuh 2 rakaat. Qobliyah zuhur 4 rakaat. Ba'diyah zuhur 4 rakaat. Ya nunggu akadna ya, dua-dua mangga pak ya, ngan nyaah atau opat-opat atau kali-kali pak ya. Teras deui ba'diyah maghrib dua rakaat, teras deui ba'diyah isya dua rakaat. Jumlah jam leh minimal 10 tah. Nya kitu pak. Jadi sholat mahayang hantem. Misalkan sholat loba sholat sunah nulipi ka hayang kurang, urang teh hayang tahajud mah, niat hati banget hayang tahajud mah, tapi incan keneh wae. Niat hayang puasa Senin Kemis tapi incan wae. Sim kuring pak, sim kuring gimah. Loba hayang ka hayang mah loba ieu teh, tapi urang ngalaksanakeun kunaona, ngalaksanakeun ku anggaho tabadan urang hese. Memang kena kehadian mah seueur tantanganana. Kena kehadian mah seueur pa tantanganana. Luar biasa, Pak.
di antarana wegah hoream teh ya. Itu naonnya tantangan terdahsyat lah nu paling dahsyat di urang nyaeta hoream wegah teh ya. Mung we gitu teh ngan kawegah biasana sok nimbulkeun alesan naon cenah alesan wegah hayu tuh mang urang ka mingguan urang ka malam kemisan engkin abdi bari ka tanapi kirang ieu ieu teh patuangan kirang sehat tanapi ieu neme teh main bola bieu ka Badung ku Batur jadi teu tiasa ka masjid abdi teh lamun geus loba alasan pasti nimbulkeun bohong ka dituna mang hayu tuh urang ka masjid aduh nyeri patuangan abdi teh padahal henteu aya deui nu nanya mang kunaon teu ka masjid da kagok tadi ga bohong sebutkeun we nyeri beuteung pamajikanana di imah nanya kang kunaon teu ka masjid jing nyeri beuteung tapi teu kacai-kacai sih nyeri beuteung nyeri beuteung teh eta jadi tina kawegah kemalasan itu menimbulkan alasan banyak alasan tina loba alasan akhirna naon bohong tungtungna lain ukur wegah hungkul nu jadi dosa teh nya loba alasanana teh kata-kata yang keluar tina ucapan orang jadi dosa terus deui tadi teh ngabohongna komo deui meureun ku teu ini teh urang dosa jadi berlipat-lipat aina dosana oh kaituna beranak pina eta pa jadi urang mah loba ari niat kahadean mah ya lumayan lah niat hungkul oge ngan piraku arek cukup dina niat hungkul dada harga teh cukup ku niat da kudu jeung bekna karasa meureun nikmatna karasa waregna nya lamun aya ukur ku niat hungkul cukup dina niat hungkul rek iraha urang ngarasakeun nikmatna ibadah rek iraha eta ya anu salajengna anu kaopatna para pasadayana bidduai dunal juhdi ari ngadua mah mineng ari nyanyaan dina amalna goreng teh tadi teh we kitu sarua Allahumma inna nas'aluka salamatan fidin ya Allah salametkeun abdi teh dina agama abdi teh tapi pagawean urang henteu nyalametkeun dina agama kadang-kadang salat oge ditotolerkeun kahadean-kahadean loba katinggalan ongko hayang salamatan pidir waafiatan kejasan pagawaian begadang wae ya waafiatan kejasan olahraga ini ngestara orang ngupan terus nanti waafiatan kejasan waziaratan filmi tolab ilmuna saminggu sakali gitu ke lamun kerdaek ah orang mah lamun daek ke masih gitu ya itu lamun daek ayo sama aru ya gitu pak ya engkau orang mah bener dina doa teh tapi orang sungguh-sungguh dina amalan itu ya ya sesuaikan atau doa orang kudu disuaikan ulah loba-loba ting atau nu kira-kira ka ukur we ku urang lah tong sok loba ting ka ogo tong loba ting pamenta ka Allah teh atuh ya ari kana hakna hak hak teh naon sesuatu anu kuduna ku urang ditarima kewajiban sesuatu ku urang kudu dilaksanakeun ari kana hakna mah ai kana gaji mah wah ka dieu keun buburu. Inya mah heula komo. Engke bayarna meh ditu. Dianyuk heula komo kitu mah. Ya. Teu ka dieu keun heula lah ai loba gajina mah. Gawe na engke we anyuk sarua. Ya. Kitu urang mah. Geta, Pak. Jadi urang mah loba teh ngadua, ya. Ari ngaduana kadang-kadang doa eta urang teu paham deui manana. Teu cekap dige, Pak.
cek sim goreng ge kitulah anu paham we urang maknana supaya naon supaya leuwih asup kana hate loba nepi ka sabuku dibaca doa teh ngarti teu teuing cerita naon ieu teh doa teh daripada hese-hese ah kitu we lah Allahumma tuhya wala tuhse kitu we lah ya Allah di mana butuh kudu aya di mana butuh ulah ara rese kitu we kaci teu ngadua kitu kaci pamenang ceuk saha henteu ah meunang-meunang we Allahumma tuhya wala tuhse kitu lah eta we lah geder kayaknya ya sing loba ya insyaallah Pak. Ya Allah, abdi talaba kabutuh. Ngan di mana aya kabutuh, ya wayahna ya Allah, kudu aya. Jadi kurang adab di ka Allah ge, Pak. Urang mah. Ya. Ibarat ayeuna lamun tuk anu sok baramaen, Pak, misalkan ieu di sukabumi ieu, aya baramaen. Ya. Encan ge urang ngaluarkeun duit geus ruwad-ruwad teh baramaen teh kira-kira kumaha ceuk urang. Ih, teh nu gelot imahna. Ya. Tak kitu. Urang ibarat urang ka Allah kitu, Pak. Ngadua urang ka Allah teh barat kitu. Loba ngatur jeung loba suudzon ka Allahna. Warzukni, warzukni. Nya sia teh ceprah di rezekian ku aing cek Allah teh. Panon maneh. Gular girer kayak itu. Pernah teh ku kami titah ganti oli? Teu pernah. Eta tulang maneh jeung sendi-sendina bisa kitu. Heh ibarat beko lah, beko apa beko meureun. Ebeko memeren aku operatorna sup kena taneuh asup asup kena truk kitukeun Pak meren beko pernah salahna da operatorna ku jelema ngan urang kira-kira leungeun urang kos beko henteu sarua kep kena kejo kita sup ka mana asupna ka mana asupna sanggup ka mana asupna kana baham pernah teu bapak-bapak ngalaman salah asup kana panon pernah teu si guring naros Pak pernah ke nikmat lah inu gitu rizki lah inu gitu apa rizkina orang mah duit wae duit mah duit ayo warzukni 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 gitu orang mah Pak nah pasti Allah teu pernah ku Allah dieureunkeun sugan sajam ku Allah teu pernah Pak entong sajam sama menit kah ku Allah tahan ku Allah teh kep samenit bekem wah gigana is dead langsung ya gitu Pak alhamdulillah urang mah syukuran Pak nu penting mah syukur urang tong sieun teu kabagian rezeki tapi sieun lah tatkala urang teu bisa syukur kana nikmat ti Allah ya maka doana sok doana sing aralus tapi nu kaharti kira-kira teu kaharti mentong. Ya, teta. Anu salajengna para sadayana anu kalimana bil istighfari dunan nadami. Mineng istighfar mah ka Allah tapi hayo kitu deui kitu deui. Ya, dina sapali kita Pak, dina sapali keterangan diunggalkeun. Istighfar teh lain ukur tina dosa gede. Urang istighfar teh Pak minimalna tina naon? Tina parentah Allah nu ku urang teu dilaksanakeun. Urang kudu mineng istighfar tina naon? Salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Eta tina naon? Tina naon eta? Al-Qur'an. Parentah ti saha? Ti Allah. Mineng dilaksanakeunana? Alhamdulillah. Istighfar buburu. Istighfar ya Allah Rabbi. Ya. Tapi urang mah dibarengan kuraon, kurang naon? Kurang sedih tatkala migawe dosa teh urang mah asa anteng we. Asa teu dosa. Ya. Contoh we lah, miceun runtah kawahangan dosa teh tah. Kira-kira ieu mah dosa teu tanya lah. Atau bicin puntung ke mana plung ke kebon batur ke mana ya karep dosa teu tah kira-kira pernah di istighfaran teu bicin puntung
Kapan tengah rasa dosa teh? Kenapa pak orangnya jadi jelema anu kurang sehat? Jelema gelo, siap disebut gelo. Tapi apal sadar bahwa orang teh gelo, insya Allah cager pak, gancang. Kang, akang gelo? Tuh kurang teh gelo, tunggu si kuatur teh gelo. Tah nu kitu hese cagerna. Lamun kang, akang gelo? Ieu teh gelo keur berobat. Insya Allah nu kitu mah gancang naonna. Ya, intina naon? Lamun urang rumasa boga dosa ka Allah, kudu ngarasa. Lamun ceuk Abu Nuwas, Abu Nawas ceuk bae urang mah, Abu Nuwas teu. Abu Nawas ka urang jadi bodor. Ti dituna waliullah ka urang jadi bodor. Kaituna jadi naon? Syekh Alauddin. Itu waliullah, Pak. Ka urang jadi naon? Aladin. Merek beus aya dina Sarimi, Supermi, baheula aya Supermi. Merekna Aladin. Leres teu? Hijikeun jeung naon? Jeung lampu ajaib, kaluar we jin. Ah, geus ngaco deui wae. Waliullah kitu. Abu Nuwas tu waliullah, Pak. Doangi ti Rob. Ilahi. Lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, ilahi. Wahai Robku, wahai Tuhanku. Lastu lain abdi teh. Abdi teh lain sarua. Lil firdausi ahla. Abdi teh lain ahli surga Gusti. Wala aku ala naril jahimi. Ngantat kalalamun ku Gusti. Abdi asupkeun kana neraka mah. Abdi moal kuat. Gusti moal. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Asok urang etakeun eta pa. Ilahi lastu lil bari kiru. Naon? Ilahi las. Ilahi las. Ilahi lastu ka ditu ge. Kalimat ge. Ye urang jadi naon? Ilahi las. Naon? Tulil tulil. Ya. Ilahi ti ditu na itirop pa pengakuan ka eta. Tapi ku urang pa urang plesetkeun salit. Kenae, ya mah, keur ngaji ya. Pernah teu urang berpraduga, ya mah. Pernah teu urang berpraduga, kira-kira malaikat ngabandungan teu urang keur kitu. Ilahi lastu lil firdausi ala. Aye sim goreng ngabahalak ya. Ilahi lastu lil firdaus. Leuwih sedih. Ya, ilah ilah studi. Baro-baro sedih heureuy nu aya. Ya, padahal itu mah sedih eusina. Ya. Pernah teu apal teu naon anu diomongkeun ku malaikat? Naon anu dijawab ku malaikat pas urang ilah ilah stulil firdausi ahla. Apa teu, Pak? Pernah teu berpraduga ceuk malaikat kumaha? Memangna siamah ahli naraka kitu tah. Pernah berpraduga kadinya teu? Hadapan urang teh keur ngaku, heeh siamah ahli naraka, lamun urang teu tobat rek kumaha, Pak? Makana nya, Pak, nya sok ilah-ilah eta Pak saleresna, komo nu terakhirna mah nya, komo nu terakhirna dina ilah-ilah eta teh Pak, terakhirna lamun Gusti ngusir abdi di dunia reka mana abdi kudu init jeung eueuh pangharepan di iwati Gusti reka sahadi pa lamun ku Gusti urang lamun ku Allah urang diusir reka mana rek ngusi ka imah tatangga ku Allah diusir lagi pa eta pa jadi urang mah loba istighfar tapi teu asup kana hate istighfarna. Maka perbuatan tersebut bisa saja terulang kembali. Kurang rumasa karena diri urang, urang kurang rumasa. Data anu salajengna, anu kagenepna para bapak sadayana bil ala niyati dunas sarirati. Lain sarirati eta, Pak. Sari roti-roti anu sok dagang teh aya ning. Ya. 5.000-an. Lain sari roti eta. Sari roh asror sirun. Sirun teh
Mun Syekh Abdul Qadir panya sirul asrar, rahasia dari segala rahasia. Ya. Sariroh teh bil alaniyah amalna urang nu diomean teh fokusna kana naon? Kana zahiriyah hungkul. Ari batiniahna ku urang diantep. Apa batiniah tina salat urang? Apa batiniah tina wudu urang? Apa teu, Pak? Kunaon urang kudu ngusap beungeut? Kunaon urang kudu ngusap? Kudu ngumah? Panangan urang kunaon kudu sirah? Henteu bujur dan hitutna ge bujur, kunaon diusap ieu tah? Sok ditapak urang teh, Pak. Heh kitu we, lamun urang hitut nu era mana? Lamun urang nu hitut nu era naon? Bujur. Nya pamun teu urang, Pak. Nya. Makana ieu teh sumberna naon? Maka dina Al-Qur'an kan wajibna wudu dina Al-Qur'an teh aya opat. Ditamihan we merentah niat sareng tartib. Tip pertama wajah, kunaon wajah, leungeun, sirah jeung suku. Itu adalah tempat-tempat maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, maka kudu dikumah tah. Kumah naonna? Lain ukur kumah zahirna hungkul, kumah jeung batinna. Urang mah zahirna engko bare kacaprak-kaceprek dia. Wuduna ge supaya. Wuduna goreng, salatna moal alus, Pak. Terus sholatnya, komo lamun ngomean sholatnya mah. Lamun dina sholat, lamun cek dohir ya, aya bersih badan dan pakaian. Lamun cek ilmu tazkiyatun nafsi atau cek orang-orang sufi. Lamun secara kesufiana, lamun aina bersih pakaian. Kira-kira eta pakaian anu dipake kurang aya teu ladang subhat anu nerap dina eta baju. Ladang barang haram anu nerap dina eta baju. Kopeah anu dipake kurang nepi ka mana? Kira-kira bersih teu tah? Lamun urang rek budak gadingna, ngan urang mah jarang pan ka dinya. Samping urang Alhamdulillah apa sih kuring lo pada pamere? Nuhun. Gitu Pak. Sajadah urang, tempat urang anu sok dipake ku urang. Kira-kira ayat tu nerap barang-barang subhat atau barang-barang haram nu aya dina naon? Tempat urang, pakaian urang. Bisi aya tobatan buru-buru ku. Nu kitu kadang-kadang kurang-kurang kaperhatikeun. Simkuring Pak Ima, kurang merhatikan kan itu teh. Karena kamari mah manghina oge, oh ternyata. Geningan pada gitu. Saya tak Pak, ya. Jadi bil alamiah urang mah resepna tatkala urang gering, tak langsung urang mah lompat ke mana? Ke dokter, ke rumah sakit. Gering naon? Gering zahir. Anu teu kaciri ku batur. Tapi karasa ku urang. Gering batin, kaciri ku batur, tapi ku urang kadang-kadang teu karasa. Urang mah kurang pelebah ngomean batin urang mah. Kaya ta, Pak. Ya. Syukuran. Ya, lamun urang tatkala ayeuna tos aya misalna mah naon? Ilmu-ilmu kebatinan. Lain kebatinan teh lain kana kadugalan palain. Batinan teh urang opan lain karena sihir gitu. Ya, wedung jinsa-jinsa. Lain nu kitu, lain. Batiniah. Ya. Batiniah urang nu dicaona, hate urang dicaona ayeuna. Syukuri lamun urang tos rugi ka dinya, Pak. Itu anugerah ti Allah, rahmat ti Allah. Luar biasa. Terakhir. Ayya malabil kadiduna Bukan, ayak malak bil kadi dunal ikhlas. Tuh. Urang maripuh,
amal teh ka Allah tapi keikhlasan kurang. Kadang-kadang orang mah daek salat tahajud. Kunaon mana daek salat tahajud? Urang teh keuripuh euy teh. Lain hayang ibadah ka Allahna. Urang mah menta buruhna. Padahal teu kudu dipenta buruh mah engke ge dibikeun asal bener-bener gawe. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lamun bener-bener ku urang diurus takwana pasti tong sieun. Tong sieun urang teu dijamin sagala rupana ku Allah Subhanahu wa taala. Walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Sing sasa jalma anu jahadu bener-bener fina dina jalan kami cik Allah. Lanah diandahum subulana ku kami dituduh genaugi. Jalan-jalan anu bener-bener dipikarido ku kami pasti. Ulah sampai ka urang poho, naon poho napa? Urang sok loba poho. Khauf mun dina hikam. Waspada singsieun min wujudi ihsanihi ilaika. Tina naon? Wujud ihsana Allah ka urang. Bagerna Allah ka urang. Tadi teh apa? Teu pernah urang ayeuna naon? Dahar salah liang, teu pernah. Napas teu pernah ku Allah ditahan walaupun satu detik. Eta ihsana Allah ka urang. Urang masih kene dibere jag-jag kene. Tapi hanya kal sok dibarengan ma'a isaatika alaihi, ma'a dawami isaatika alaihi. Urang masuk loba goreng patutna ka Allah. Sok dibarengan ku eta urang mah. Hati-hati bisi nu kitu teh. Istidrojan laka. Hati-hati urang lamun ayeuna awak jag-jag teu dipake ibadah ka Allah, hati-hati kajag-jagan eta, kasehatan eta bisa jadi panyungkun ti Allah. Hati-hati, Pak. Loba deui istighfaran teh. Hati-hati, ya.